Bismillahirrahmanirrahim. Ila sayyidina jalaluddin qadar. Sayyidina Fadlatul Sharif Muhammad Zakaria ila hadratin nabi wa afana bihi. Al-Fatihah. Innahu minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hanca urang masih dina bab nyarioskeun makom-makom. Tangga-tangga dilempangkan jalma anu menuju wusul ka Gusti Allah Ta'ala. Ayeuna kantun wanakolta min makomi muayanatin ila makomi ittisol. Wanakolta sareng pindah anjeun satosna makom musyahadah, kawitna makom ma'rifah, makom mukasapah, makom musyahadah, tidinya makom muayanah, ayana kantun makom ittisol. Pamisi Sunan Sanes, pilempangan jalma menuju ke Gusti Allah di hadrat kudsi pibasatil unsi imma dina makom usul mitina ittisol mufatahah mukasafah mujalasah muhadoroh muhadasah musyahadah muayanah mutola'ah atas susunan lain anu pendek. Parku, parku majub, jam'u, jam'ul jam'i, tiga jam'iyah. Ayah dei, parku, majub, tului pana, panaan panel pana, bako badal pana. Tafakur, murukobah, musyahadah, itu jalan-jalan anu pintas penjelasanana. Eta kabeh, ayana dina makom tadani saatosna melalui jalan alot dina taroki anu salapan tahapan pokokna timimiti tobat sobar ridho syukur juhud tawakal khauf roja mahabah. Kulantaran anu eta salapan moal bisa laksana lamun teu boga ilmu, kumaha ceritana jalma bisa tobat teu boga ilmu, moal ting jalma bisa syukur teu boga ilmu, kumaha mahabahna jalma teu boga ilmu. Maka penting makom tolab geuning teu dicarioskeun ngan salapan. Pada makom tolab penting ahlil ilmi we, karena kaharti we jalma moal bisa ngalaksanakeun salapan tadi lamun teu boga ilmu. Mun kitu atuh dina taroki teh aya 10. Terus teh janji Allah di mana jalma ngalaksanakeun langkah kahiji dina perjalanan Allah maparin 2. Lamun jalma geus leumpang nepi kana tahap kadua Allah maparinan 3. Dina taroki geus nepi kana makom mahabbah Allah maparina makom mahbub 11 eta perjalanan taroki ini di pilempangan garis gede na garis pintas na dina menuju wusul ka Gusti Allah Ta'ala 3 lengkah. Salengkah taroki dina makom yakin, salengkah tadani nu tadi teh tuh dina makom marifat nepi ka puncak na nepi ka au adna nya, salengkah deui tadali dina makom wujud dina makom nuzul makom bako badal pana disebutkan makom sohwi teh. Jadi masih dina makom taroki. Wana kolta sarang pindah anjen min makomi muayanatin. Kamu terus teruskan makom muayana nang tuken
annahu ta'ala mun dari junpi wa mun dari junpi mayashadupi eta muayana amina pindah tidinya karena makom ittisal ittisal teh min babi ifta'ala disebutkan we wajana wajan ifti'al pedah masdarna ifti'alan seperti ayana ab'ala disebut ke disebut nanti wajan if'al lamun istab'ala lamun istab'ala sebutna wajan istib'al disebut ditinggal di masdarna itu ina ittasola wajan if'ta'ala wajan ibti'al disebutna nah disebutkan ittisol ayat tasilu nurudatihi ta'ala al-mundarid binafsihi tegesna nyambung nurdat Allah Ta'ala anu indiro dina dirin si jalma anu muhit mundarij dina dirin si jalma ma'an waridatihi serta nurdat Allah anu mundarijah pikulise anu indiro anu muhit mundarijah sama-sama rukar minal mukawanati tina pirang-pirang makhluk hatta yaroha wahidan sehingga ningali si Anib atau si murid karena anwar teh wahidan jadi hiji min guri hidatin bereta aya batas keujunganana wala mahalin jeng teh tempat wala jihatin jeng teh jihad wala jamanin teh jaman wala guerohu jeng teh salian tenu kabeh minal hawadisi tina pirang-pirang anyar nah wadalika jeung ari eta titinggalian kitu teh ayana pi maqamil wahidiyati dina maqam wahidiyat satingkat naik ka luhur kana ahadiyat dina wahidiyat wahidiyat wahdat sifat wahdat dat ahad kadituna nah maqam ittisal perlu pemikiran atau perlu perhatian khususnya urang kudu boga heula pamadegan anu kamari bahwa segala sesuatu pada hakikatnya hanya Allah ujungnya teh katakanlah sesuai jeng pelajaran atau di Al-Qur'an oge Allah teh disebut teh nur nurdat sakabeh makhluk aya Allahna lamun urang ayeuna tahapan kahiji asup ka wilayah alam gaib ti alam mulki ieu alam dohir ieu urang dohir jismani di alam gaib urang di alam malakut aya ruhani taruhani urang sagede urang jiga urang tapi cahaya belah dituun ruhani urang seperti belah dituun diri urang aya induk ruh nusibat ruhul adom aklul awal hakikatul wujudiyah hakikatul muhammadiyah alam jabarut alam wahidiyat wahdat sifat wahdatat ngaranna teh eta teh anu beulah ditun ruh teh ngaranna beda-beda sesuai jeung aya nu keur diceritakeun lamun urang keur nyaritakeun ruh ruhul adom ngaranna amun keur nyaritakeun hakikat hakikat insaniyah ngaranna hakikatul muhammadiyah ngaranna keur nyaritakeun alam alam jabarut alam mulki malakut jabarut alam ijah kadituna tabulah dituan ruh orang ayat ruhul adom cahaya ruhul adom ruh orang cahaya belah dituruh orang ayat nu lebih bercahaya deui daripada ruh orang adalah cahaya ruhul adom belah dituruh ruhul adom ayat cahaya nurdat Gusti Allah subhanahu wa ta'ala lebah diri orang tak asal cerita nantinya masih kena dina hiji makhluk di diri orang tak nurdat Allah nalban diri orang nyambung jeung nurdat Allah anu aya dina udara gigireun urang ka makhluk Allah didinya pademelan Allah didinya kudrat Allah didinya dat Allah didinya udara ieu teh aya udara aya ruh hawa iahna aya ruhul adumna anu jadi udara ieu aya nur Allah ta anu jadi belah diteun cahaya nyambung nurdat Allah na diri urang jeung nurdat Allah nu nyambung dia deket di urang terus nyambung ka kencakal ditu terus teu aya batas nyambung kabeh
kakatuhu nyambung kepada Allah Ta'ala, kaluhur kahana pinuh nyambung kepada Allah Ta'ala. Teh-teh lah mudina dikir mun diucapkan ningali nak pinuh nak kudat Allah seluruh makhluk mun diucapkan ku ahli dikir tarekat khos hu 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 dan dengar nanti dikirna tegun alam entah tadi ucapkan tingali weta pinuh seluruh alam ti aras nepi kaparas di luar alam, alam di luar aras teh ya teh amalka Allah tinggal rahman ya Allah ti aras nepi kaparas pinuh kun dari kudat Allah Ta'ala tadi mun diucapkan hu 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 nah eta diucapkan henteu ngadin susunan dikir kan gitunya dikir jahar dikir hopi dikir siri dikir siri eta dikir jahar la ilaha illallah atawa mitina la ilaha illallah rasulullah la ilaha illallah dikir hopi siri dikir hopi Allah Allah dikir siri hu hu eta mah lamun urang perlu dibacakan supaya ketinggali seluruh alamnya nurut Allah Ta'ala nyambung teh tadi bacakan ah geus sih pelonge wungkul pinuh sakabeh alam ku dat Allah afal Allah sifat Allah asma Allah lamun diucapkan hu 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 anna tah katingalina kitu tah katingalina nyambung nurdat Allah seluruh alam timitina sumber mitina urang ningali tadi di urang atawa ningali makhluk sejen terus menyeluruh nyambung kabeh pinuh ku dat Allah Ta'ala ngaranna eta maqom ittisal ngaranna teh aitasalana ayat tasiru nuru datihi ta'ala al-mundaid pinapsihi manwari dati al-mundaid pikulise nyambungna nur dat Allah Ta'ala anu ayat lebah diri manehna jeng anu ayat seluruh makhluk ngarana makom ittisol teh batas teh batas teh ayana bumi mabut ayat batas nanya bina ayat batas teh batas ditinggalan di mana dina hijina makhluk non hijina makhluk aras nepi kaparas makhluk hiji aras nepi kaparas di luar aras rahmani Allah tasi aras teh wis sisina ngeun dikira-kira ieu mah lamun bumi bulet planet lain tetangga bumi bulet bulan bulet bintang-bintang bulet pamana kabehna umpamana aras teh bulet tasa bulet dan aras teh tungtungna teh ya kan ngira-kira unggal teh mah bulet ngira-ngira teh tungtungna aras mah sapinuh nak nute tungtung nak etak pinuh ku nurut Allah Ta'ala etang makom itisol ngarana nari kaya nani ngali nurut Allah Ta'ala di hiji makhluk di orang ngarana makom usul nata ningali aina nurut Allah Ta'ala di diri orang jeng nubun nyelur seluruh alam makom itisol ngarana etate minggu hidatin ningali etate teh batas walam hal itu tempat tetenya lain di luhur lain di hadap teteh wala jihatin te jihata wala jamanin te aya jaman sugan satu hari satu tahun sejuta tahun te aya te sifat-sifat anu anyar ayana di mana pi makumil wahidiyati dina makum wahidiyat lesu eta makhluk te te aya te katingali tinggal anu aya nu ngayakeun eta makhluk ahad we ngaranna wahidiyat mah masih kena aya tadi makhluk anu kaihatoh ku nurdat Allah tadi mimitin dia makhluk ya kayak toko dat Allah kunur Allah Ta'ala terus kan itu akhirnya menyeluruh seluruh makhluk aras sampai ke paras kayak toko kunur Allah Ta'ala aras paras nak kabaca kene ku hati orang Allah Ta'ala anu meliputina kabaca kene wahidiyat ngarana lalu sampai aras nanti ke paras nanti ayah nah ahad yang ngarana didinya mah itu bisa nyebutkan uh makhluk uh aras yang disina itu bisa nyebutkan ayah Allah anu ngayah toko kayak aras yang paras disebut nah ahad itu mah ayo mah wahidiyat, ayo wahidiyat, beda jeung ahadiyat definisina. Ayo wahidiyat mah bahrun ma'amawajin, lamun ningali lautan tiamah, jama tenggelam laut. Kamacakan ayah laut, ayah nusajena. Ayah lautan, ayah pantai, ayah lautan, ayah kehidupan di laut, ayah terumbu karang, ayah sahil, ayah pantai na lautnya. Wahidiyat tengarana. Ari ahadiyat mah ahad, lautnya wungkul. Kaluhur kahanap kemana-mana cai malajer diri mana lagi pinuku cai ahad kengarana ningali Allah berkat tingali makhlukna wahid kengarana meningali Allah berkat tingali makhlukna ahad ngan ahad mah disebut ningali teh dan ningali nanaon ahad mah dan geus eueuh anu nyebutkeun aya na ge teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk teu bisa nyebutkeun aya Allah tadidinya disebut al ajul idrok idrokun tidak bisa menemukan adalah ketemu tidak bisa menemukan ayana Allah tidak bisa ayana menyebutkan oh makhluk eta teh ngaranna Allah hungkul di mana ayana mangabaca eta dinalika geus sohwi geus eling deui oh tadi teh Allah hungkul tadi teh keur kitu mah tadi keriahan mah teu boga
pikiran naon-naonnya sanggeus turun ka wahidiat teuih makombak obadapana kakara dirinya bisa nyebut tadi teh Allah hukum carakanya Rasul Isra Mi'raj di awal adna di paparinan kewajiban salat anugerahna tepan 50 waktu teh emut naon dirinya teh di ahadiat Rasulullah teh teh emut di paparinan 50 teh paparinan sabar teh emut turun ka Lanjabarut sadar tah ka Rasul teh tadi teh di paparinan salat 50 waktu ngan teh can aya sasaha di alam Jabarut ka Nur Muhammad ungkul turunnya ka alam Malakut ketemu jeung nabi-nabi Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi-Nabi Nubara Hela. Jadi oskan itu di parinan anugerah sholat. Di binjangan atau di parinan non gitu. Saranku Nabi-Nabi mual kuatan. Ya Rasulullah 50 waktu. Minta dikurangan kagus Allah Ta'ala. Masuk deh. Jika lain-lain kalengka. Nggak gegak Allah tekan itu kemana gitu. Lain gitu. Masuk deh ke alam wahidiat. Masuk deh ke ahadiat. Les deh te imut nanaon. Beraida eling. Dikurangan 5. Bolak-balik disebut nantinya. Lain bolak-balik tidur lompat kaci jalu lain itu hanya Rasul teh. Jadi nalika di awal adna ahad, nalika ayeuna Rasulullah turun dari kalam Jabarut, turun dari kalam Malakut, eta wahidiat ngarana. Wana kolta sering pindah anjen, ayo doni tamakom itisol nyata. Ngahiji na nurdat Allah, ngahiji na sifat Allah, kadina mah ngahiji na apa Allah, kadina apa Allah ya orang. Gigiran urang teh ayat pangadaman Allah, urang kajero. Sarap-sarap damal Allah, darah damal Allah, segala damal Allah keluar, yang udara damal terus kamar pinuh ku damal Allah Ta'ala. Eta sahijina padamlan Gusti Allah Ta'ala. Katingali hiji na damal Allah, jeung katingali loba na damal Allah. Maksudna ningali damal Allah dina loba na makhluk, jeung ningali damal Allah dina hijina makhluk. Katingali sebutna wahdat fi sifat, wahdat fil kasroh, kasroh fil wahdah. Ningali hijina Allah dina loba na makhluk, jeung ningali hijina Allah dina hijina makhluk. Ningali diri hijina tengah halangan kana ningali Allah dina loba makhluk, ningali Allah dina loba makhluk tengah tengah halangan kana ningali dina hijina makhluk. Begitu orang ruku ningali al-apal Allah dina loba ruku, sagedengeun ruku urang teh aya di padamana Allah anu nyambung kana padamana Allah anu leban diri urang. Itisol ngaranna. Ini ceuseun da tungkul di dieu mah nya. Padahal kaduna sifatna sami, apal oge sami. Aya itisol makom itisol dina apal makom itisol dina sifat makom itisol dina dat Allah Ta'ala wana kota aydon jeung pindah di anjen aydon di min makom ya itisol dina itisol ila makomi fana kana makom fana terserpi watasnya wallahu alam bisa eta lamun urang setepi kadinya ibadah didinya ta dina makom itisol bari ibadatnya ningali itisolna urang ruku katingali anu menyeluruh seluruh alam padamelan Allah leban diri urang jadi ruku teh didinya kawasa Allah dinya Allah menyeluruh jeung anu seluruh alam teh luar biasa eta ibadah sadetik didinya dikejar ku jalma anu goplah 10 tahun 100 tahun ibadah moal ka udag sadetik didinya teh ibadah nilaina nilai jalma padilahna jalma anu ibadah sadetik dina makom itisol tadi di udah ku jama kong goplah mal kamal kau udah ku 100 tahun ibadah nang itunya wana kolta min makum itisa lemakum piana wallahu alam bisad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.